Bukhari na halaman 70 genep juz 2. Bukhari na juz 2 halaman 70 genep. Bismillahirrahmanirrahim. Babun paling luhur. Babus sirkati. Ariye eta bab bade ngajelaskeun tentang syirkah. Hartosna reureujeungan. Fil ardina dina pirang-pirang taneuh. Tanah. Mauludin rada kaingetan aya kacang tanah. Mestilah urang teu mangih kacang tanah. Lamun sedih kulub, pen kulub kacang tanah, kulub suuf. Istilahnya, dipincuk geningan dina kertas. Mana tos sekolah SD, gening kertas dipincukkan, kulub suuf. Lamun keresaman budak SD mah, ya keresaman ini, nudagang nate. Kade, idholu surur, umali itu ulanu aneh-aneh wae, beli itah. Kulub suuk menang nini 2000-an. Ya Allah. Daikan bisnis. Rerejengan dina pirang-pirang taneuh wa goiriha jeung lianti ieu araudin. Biqala haddatsana Abdullah bin Muhammad. Haddatsana Hisham akhbarana Ma'mar anil Zuhri an Abi Salamah an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma radhiya muga ngantun bendu sa Allah Gusti Allah anhuma ti itu Jabir sareng Abdullahna qala nyarios ye Jabir. Lebet caryosanana innama ja'alan nabiyu lapad innama ja'alan nabiyu ila akhirih. Wang logatela eun. Innama ja'ala hanyalah ngajadikeun. Sa'an nabiyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyuf'ata kana sub'ah. Wang jelaskeun ieu. Sing ngarti sarerea tentang sub'ah. Hanyalah ngajadikeun Kangjeng Nabi kana suf'ah. Suf'ah teh kudu fi kulli ma dina setiap perkara lam yuksam anu can dibagikeun ieu mah. Fa idza waqa'at teras di mana-mana tumiba naon al-hududu pirang-pirang batesan. Wasur lipat jeng dipengkolkeun naon at-turuku pirang-pirang jalan wala suf'ata mangka teu aya suf'ah eta tetep teraskeun heula panglogat heula cek tadi ge babun ari yeta bab idza qtasama di mana-mana ngabagi-bagi saha asyuraka'u pirang-pirang anu reureujeungan ad-daura kana pirang-pirang imah au ghairaha atawa lianti daur palaisa mangka teu aya eta lahum pikeun suraka naon rujuun nagih wala suf'ata jeung teu aya suf'ah eta tetep. Biqala haddatsana Musaddad haddatsana Abdul Wahid haddatsana Ma'mar an Az-Zuhri an Abi Salamah
An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Qala Jabir. Labat cariosan Jabir. Qadon Nabiyyu. Lapad qadon Nabiyyu. Sallallahu alaihi wasallam ila akhirihi. Qadho ngahukuman saha annabiyu kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisuf'ati kalawan suf'ah fi kulli madina setiap perkara lam yuksam anu can dibagikeun ye kulima fa idza waqa'at teras di mana-mana tumiba naun al-hududu pirang-pirang batasan wasurlifat jeung dipengkolkeun naun at-turuku pirang-pirang jalan sami sano di luhur ngan benten redaksi salit fala suf'ata mangka te aya suf'ah eta tetep mangka te aya suf'ah eta tetep. Bismillahirrahmanirrahim. Babu syirkati fil ardina wa ghairiha ila akhirih. Di dieu teh bade ngajelaskeun tentang suf'ah. Sapalina santri mungkin can paham tentang suf'ah. Ieu teh rada rumit tapi kudu dijelaskeun kan. Naon cek urang mah ari suf'ah teh? Suf'ah teh lamun cek urang mah meuli maksa. Suf'ah meuli naon? Meuli maksa. Letak aya patokan suf'ah basa manudin ngaos di Cikole itu kan dijelaskeun. Naon ari suf'ah? Silakan dicatat. Suf'ah teh nyaeta tamlikun qohriyun. Tamlikun qohriyun. Aya deui sapalihna nu nyebatkeun tamallukun qohriyun. Tamlikun eta teh ngamilikeun qohriyun nu bangsa maksa. Nah. Aya dua di ditu aya tamlikun qohriyun aya tamallukun qohriyun. Ngamilik anu bangsa maksa. Jadi ngamilikeun barang cek urang manu bangsa maksa. Kumaha manudin teridoeun keun bae. Da bahasana ge qohriyun. Wios teridoeun ge. Tah eta ngaran suf'ah. Tamallukun qohriyun atawa tamlikun qohriyun. Ngamilik nu bangsa maksa kajenting teridoeun teu nanaon ngaranna ge da suf'ah. Ngamilik anu bangsa maksa kajenting teu teridoeun. Ngajelaskeun kitu teh can jelas. Da kudu make contoh. Kudu make perbandingan. Kumarudin ke rek dibere contoh jeung perpolitikan seutik. Kendainya dicampurkan. Sebab yang salira ke penting yang dilemur ketika orang mukim. Sekali di suf'ah bisa sah dengan dua syarat. Hiji barangnya can dibagikan. Masih utuh. Nuka duana syaratna barang gampang dibagi dua. Kudu anu bisa dibagi dua. Tah lamun aya dua syarat nu eta sah suf'ahna. Hiji barangna can dibagikeun. Nu kadua barangna bisa dibagi dua.
mimiti aya brai-brai seetiknya. Oh kitu subah teh. Oh subah teh meuli maksa kajenting teridoeun. Oh syarat subah teh hiji barangna kudu can dibagikeun, nu kaduana barangna kudu anu bisa dibagi dua gitu. Matak lamun cek dina i'anah mah pentan manudin tina Bukhari lompat lakana i'anah sabab iman lebih ke fikih kan. Kudu dijelaskeun anak ulama ulah ku polo Nurdin mesti salah kan. Innama tasbutu syuf'atu li syarikin la jarin fi bai'i ardin ma'a tabi'iha kabina'in wa syajarin wa thamarin ghairu mu'abbarin fala syuf'ata fi syajarin ufrida bil bai'i au bai'in ma'a ma'rasihi faqat wala fi bi'rin wala yamliku syafi'u ila bilabdin ka akhadtu bi syuf'ati ma badli thamani lil mushtari. Paham deh? Nah, bangku contoh weh. Dari dia Marudin kudu bisa ngaringkes kan. Contoh kieu. Ku Marudin bade nyandak contoh hiji dina sawah. Na kadua dina bangunan. Insya Allah kudua contoh ieu ka contohan sadayana. Lamun sawah itu lebih di kampung di pedesaan. Lamun perdesaan itu lebih ke sawahnya. Lamun perkotaan lebih ke bangunan. Insya Allah kudua contoh ieu ka contohan sadayana. Kawakilan. Contoh sawah heula. Umpamana Zaid jeung Umar teh meunang warisan sawah. Contohna sawahna 100 bata. Budakna 2, anak lalaki. Berarti anak lalaki 2, lamun cek basa Arabna naon? Ibnani atawa tapi ibnaini. Menghubungkan jeung ilmu faraid euy, amira da saru. Lieur-lieur kan salira. Nah, ieu kan geus ngaji faraid baheula nya. Kapan urang ngajadi faraid nya? Asep Muhammad Ilham geus nawar euy. Eta teh kuduna mah ngaji teh 40 peuting lamun pasaran mah kakara tuntas. Mayit ninggalkeun anak lalaki 2 jeung emang. Sabaraha bagian emang? Teu kabagian disebutna hijab naon? Hijab hirman. Aya kecap mang, aya kecap budak lalaki, mang geus teu kabagian pokona mah. Ibnani jeung amun mang geus teu kabagian eta teh. Hijabna lain nukson deui tapi naon? Hirman. Hijab hirman kan. Lalaki teh kitu gede tanagana teh. Geuning modern kitunya lalaki mah bakal boga pamajikan, nganapkahan, ulah sisirikan. Settingan Allah itu paling sae. Ulah sok nyahonan Allah, mah Allah bae. Allah Maha Uninga kana leuwih maslahat ka urang. Kana ulah panjang teng gedingna. Mayit ninggalkeun anak lalaki 2 ngaranna ibnani atau ibnaini jeung emang amun mang atawa uwa sabara bagian mang teka bagian setik-ketik acan disebutna hijab hirman sabara bagian ayeuna anak laki 2 tadi lamun tina 100 bata 100 bata kuduaan kumangke eta mang umpamana aya sawah dijual umpamana ah pamelikeun we jang bako mah jeung rokok pasihan atau artos 200-300 mah eta teh. Da kitu kan ari urang mah aya kekeluargaannya ulah hese eta teh. Justru tina hal nu sepele kitu urang beuki raket. Beuki akrab. Ngan bejana we, oh uang dengar-dengar acan, oh rokok acan. Terkadang tidinga
terkadang jadi jauh kan, jadi renggang, sebab orang teu ngarti. Ya, matak ulah sakadar urangnya hukum hukum, tapi kudunya orang kekeluargaan. Mang mah teu kabagean da kitu saur Allah na dina Quran. Tapi kan orang mah aya sosialisasi, aya solidaritas, aya kaemut, aya hatur nuhun. Ulah sakadar hatur nuhun, aya hatur lumayan. Nah, aya hatur lumayan pasihan ketina harga sawah. Nah, tadi nggak memetina tanya, kami nyambung kan hari ngobrol kudu nyambung. Alhamdulillah anak lelaki dua tah menang warisan 100 bata. Berarti lamun anak lelaki dua menang warisan 100 bata sawah, 100 bata sawah kuduaan. Jadi lamun dibagikan Zaid 50 bata, teras ayeuna Umar ge 50 bata. Dere ngobrol. Umpamana lanceukna teh Ki Umar, adikna Ki Jaed, cek Umar teh. Di kadi wa ngobrol, aya naon kan? Wa ngobrol we, urang teh aya obrolkeun teh. Nya atuh bari ninyo kopi atuh. Oh, aya nya kopi mah. Amis-amis tuh kemarin ya kena itu. Oh iya, cau, alhamdulillah, terus asa. Bawa tuh ke dia, orang bari dahar lah orang. Nah iya mah jang rokok na, eh. Oh, kopi, rokok, cau, cai. Alhamdulillah. Hari nu penting aya kena itu, eta. Goreng ulen. Oh iya, iya, iya. Kan uang tamrahkan sadayana. Oh, ada. Itu ngobrol tuh bakar ada panjang kan. Aduh. Berarti obrolan teh dinas resmi kan. Aya naon ki lanceuk? Ya sok diukeulan diukeulan. Kieu ieu teh eung di urang geus pada terang ti kiai ti ajengan mang urang mah teu kabagian. Urang mah kan budak lalaki. Urang mah kabagian bahkan kuduaan kan. Sawah teh 50 bata sewa. Oh mohon. Mun kelancak abdi ge tos paham eta. Urang insyaallah urang paham pelebadinga. Ngan kieu biasana kan ari adi mah pemikiranana sok rada ponok eta teh. Kieu kan kumaha euy? Da abdi mah teh pati butuh sawah teh. Teu butuh kumaha? Ah rek dijual. Ceuk jaen teh sebagai adina. Singa bayang, kumane ya, santri ami kahar ya kaya jual kah? Kunaon dijual? Ah, ada abdi mah dajang naon sawah mah kurang rada resep, abdi mah resepna nulain blok-blok. Heuh, da maneh mah tiba heula geus rada kedul ari ka sawah. Teu boga pelak cengek-cengek acan mah. Abdi teh kang kitu kan. Yang dijualnya? Nya, ya teu naon da eta mah milik maneh. Cek Umar teh. Da eta mah hak maneh, eta mah keputusan maneh teh naon. Pertanyaanana ka saha dijual? Ku kami teh Kang rek dijual kaki bakar. Pureleng teh. Buncelik eta lanceukna. Nyebutkeun saha? Ki bakar. Nyebutkeun ki bakar. Ditaliti ditalungtik ternyata aya permusuhan umpamana Ki Umar jeung saha teh Ki Bakar teh punten nyontokeunana rada kirang pas leres namanya bisi majarkeun sahabat pasea sanes ieu mah Ki Umar sareng Ki Bakar punten ternyata Ki Umar jeung Ki Bakar teh aya naon? Aya masalah rada guntreng. Hartosna rada renggang. Kitu tah Kang ku abdi teh bade diical ka Ki Bakar. Montong sia. Mimitina tenang-tenang kan jadi kumaha? Jadi rada neutreug euy. Tong dijual ka si eta ya. Kunaon Kang? Lah ulah ka si eta. Geus aya nama kieu we.
ku AA arek dibeli sok. Sabaraha eta teh? Akang ari abdi mah nawiskeun mah bade 70 juta we nego. Duh, 70 juta nego. Kumaha mun ku akang dibeli ayeuna 50 juta? Sebenarnya mah Kang abdi teh hayang 60 juta itu dina hate mah. Langsung 50 juta ku akangnya. Kelakang mah pikiran heula. Itu kumaha nya? Ada lebar teh 10 juta deui. Lah, da maneh kan kuduna mah 50 juta tong sok loba mikir kan ieu mah kalanceuk kan ka dulur. Umpamana. Yang geus Kang lah, sok lah 50 juta lah. Tuh. Tingali. Sebetulnya dia aya rido henteu. Sebetulnya rada kurang rido tah saha teh. Adi teh, Ki Jaen teh sebagai adi teh. Lagun baik Kang lah kitu mah tuh. Sok da kalancek piraku kalancek kena kalaka jadi paseha umpamana. Duh rada dewasa tah jaen teh. Nah, geus lah sok ka Akang we ku kami di jual we 50 juta. Oh, dipaksa ku Ki Umar. Sangkan dijual ku Adina nyata Jaed soklah ku kami uang beli sabaraha 50 juta tadina maki Jaed terek ngajual kasaha kaki bakar ngan Umar tak gaduh masalah umpama jeung Ki Bakar teh daripada dibeli ku Batur nggak usah mendingan dibeli ku urang umpamana ya. Bahkan di jero-jerona kan kumaha umpamana aya pemaksaan seetik lah geus lah ku Akang diberilah 50 juta wayahna daripada ka Batur mingin ku Akang umpamana der dijual ku adina kalancekna jadi ijab kabul umpamana didinga sah tah nu kitu teh contoh sub'ah meuli maksa melik maksa. Teu nanaon. Cenah da teridoeun. Teu nanaon sah wae. Tadina mah arek dijual ka Batur ngan aya naon? Aya permasalahan umpamana. Tah, dibeuli we ku lanceukna teu nanaon eta. Kitu. Meunang eta kitu. Ngaranana melik maksa kitu teh naon? Ngaranana teh sub'ah. Sub'ah teh meuli maksa tamallukun qahriyun atawa tamlikun qahriyun wios teu doeun ge tuh tingali gambaranana hiji barangna can dibagi dua nu kaduana naon nu kaduana nyaeta barangna gampang dibagi dua sawah teh 100 bata dibagi dua teh hese ayeuna makan gampang ngukur teh gitu kan. Tuh. Contoh bangunan. Contohna wang Ki Jaed jeung Ki Umar keneh. Ngan kema masih keneh Ki Bakar we nya, fotonya contohna. Jadi pemainna tilu. Ki Jaed, Ki Umar, Ki Bakar, punten. Mayit umpamana ninggalkeun anak lalaki dua jeung emang. Ah biasa we emang mah hijab hirmannya engke pamalikeun jang bako we eta mah nya. Jeung uang panyecek lah. Lumayan hatur lumayan setik. Mayit ninggalkeun umpamana hiji bangunan. Wah, lamun diduitkeun penten contohna ulah kagok-kagok da ayeuna mah pas kan. Masuk logika 1 miliar. Jadi kolotna teh ngawariskeun bangunan 1 miliar jaba sisi jalan. Bayangkeun do. Jaba strategis, raos jang dagang teh. Dalamun ayeuna sisi jalan jaba strategis, didinga teh kumaha kasebatna? Ya tengah-tengah lah jelema teh ti ditu ti dieu teh bisa kadaringa. Raoseun pokona mah. Kan ari bangunan badag mah ulah kabayang ulah dibayangkeun urang dagang cilok. Tingali ka di Singaparna, bangunan badag bahkan dua lantai makan pakaian eta teh. Dihana
pakaian dalaman di luhur anu-anu eta. Sapertosken ditasikan Jogja eta sabaraha tingkatnya da ayeuna mah dagang payu teh kitu. Tingkatan kahiji pakaian, tingkat kedua dahareun teh. Tingkat katilu permainan kan. Da ayeuna mah lamun teu kitu moal payu. Ngajual umpamana ya sapatu hungkul lah. Sapatu pakaian nu karitu eueuh dahareun kurang payu. Ayeuna mah sabab eleh ku online ayeuna mah. Bangsa sapatu, lipstik eleh ku online. Mata strategi tukang dagang nu jaga omah kumacarana kuring boga bangunan anu badag ieu kan eta sabaraha miliareun nya. Nu kahiji tingkatan kahiji naon? Jang pakaian sabang saning eta teh. Nu di luar mah nu diobral biasanya lah di Jogja mah diobral. Diobral 50%, 60% diskonna teh. Kan aya 80% eta teh. Nah. Tingkatan kahiji pakaian sabang saning pakaian. Tingkatan kedua, bumbuahan, eta teh nya. Wah, jadi ngebumbuahan dahareun donat. Tuh ari tukang ulin mah nyaho. Tingkatan katilu, tingkatan katilu naon? Permainan di luhur kan. Eta mah karesep Jang Iban jeung Jang Akmal eta mah ulin kan indah, ulin kan kitu nya. Keun bae da budak. Urang ulah sisirikan geus kolot mah abi teh permainan. Ya orang mah gawe kan mah Rodin geus ulah main-main deui kan. Punten. Kolot teh ngawariskeun bangunan, jaba sisi jalan, jaba strategis. Lamun dihargakeun umpamana 1 miliar. Bahkan lamun kurang dijual, urang jago ayeuna ngalobina bisa dijual 1,5 miliar. Berarti hiji setengah miliar. Bahkan lamun kana butuhan pisan mah 2 miliar jadi. Bisa jadi. Ai kunu ahli mah. Kunu bodo mah anu tadina 1 miliar jual 200 juta ge asa untung beleguk gitu kan. Ulah dimumurah hari barang kan nya. Ulah sieun teu payu. Da ngaran tempatna strategis, bangunan sae pasti seun hoyong. Kolot ngawariskeun bangunan sisi jalan strategis bagus pipayueun lamun dagang bahkan dijual ge moal hese ditaksir hargana 1 miliar otomatis ari bangunan gede kitu bisa dibagi dua teu bisa dibagi dua kaci di sumah teu kaci sah di sumah Kang kadieu lah. Naon di, ulah ngobrol-ngobrol. Siapa na tuh suguhna? Aya lah kadieu lah, tenang. Mulai hese lah, loba. Ceuk Ki Jaet teh kalanceukna ka Ki Umar. Dah. Teras kumaha? Kieu Kang abdi teh. Urang kan geus ngobrol bareto bahwa ieu bangunan teh dibagi dua onnya. Dibagi dua. Abi teh kieu ya teh Kang. Abi teh ayeuna mah keur teu butuh bangunan. Hayang duitna we. Keur teu butuh bangunan hayang duitna. Oh kitu nya hayang duit teh. Kang geus ku abdi setengahna umpamana dijual ke batur. Ah teu naon deh kumaha maneh we. Eta ngan dipikir dibulak balik dibuang diutahkan dipenten kulancek nate aduh ya adik teh rada butut pemikiranan main jual wae sedangkan kieu jang ya para santri lamun barang dijual terkadang hese dinaon deui dibeli deui mata orang-orang nu pandai berbisnis terkadang dua kali lipat, tilu kali lipat, bolehlah dibeli lah, meskipun juga mahal. Wanian dibeli, non sababna, lamun geus dipimilih ku manehna, ku batur dionget-onget ge dibeli moal dibikeun. Atau bisa wae dibikeun sok rek di pasaran bae. Ngan terkadang dihargakeun 10 kali lipat, 20 kali lipat, itulah hebatna tukang dagang.
lamun meuli 1 miliar bisa wae dijual 5 miliar. Soho kariwani mah teu wani mah moal we. Oh, itu pembisnisna hebat gitu. Matak jang jami-jami nu pemikiranna jangka panjang, keunelah dibeli rada mahal ge 2 kali lipat teu naon. 3 kali lipat teu naon, nu penting barang dipimilik we heula. Aduh, iya adi teh. Pemikiranna bebudakeun keneh. Sedangkan lamun dipimilik ku batur, ayeuna kumaha? Dikuasai ku batur. Sedangkan kuring sebagai lanceuk kudu ngabela jeung merhatikeun ka adi dina sagala rupana. Berarti lanceukna dewasa teh. Dewasa. Oh, pemikiran jangka panjang kitu budak teh. Warek dicaldi, di. Mohonlah Kang abi teh priogi artos. Nah, sabaraha dijualna? Ya, ku abi mah. Dimurahkeun lah 400 juta sieun teu payu. Tuh pemikiranana kan powernya 400 juta. Geus lah ku awe. Lah abi mah hayang di ical ku mah bisi murah lah. Sami lah ku age 400 juta. 400 juta. Ka mah mah 400 juta, ek 500 juta. Wah, tong sok kitu kalanceuk. Masalah bisnis mah eueuh lanceuk, eueuh adi, eueuh bapa, bisnis mah bisnis. Waduh, rada bener ngobrol kalau bade ngeur. Nah, ka Kang mah, Kang mah jual 400 juta ka abdi teh. Rek 500 juta ye wayahna. Wantun galeuh teu wantun, ulah geuleuh. Aduh, eta keluar ti adi. Nah, jadi dewasa ya adi teh. Masalah ayeuna prinsipna mah ngan can dewasa teh nu tadi rek dijual ka batur. Sedangkeun lamun dijual ka batur hese deui dibeli deui deui. Dipikiran ku lanceukna teh, daripada beunang ku batur. Ge adi bisi hayangeun geus gedena atawa geus aya pemikiranana balik deui dewasa. Meureun kuring kudu neangan bari hese tempat nu strategi kieu teh. Ceuk hatena lanceukna teh. Ya geus atuh ari moal dibikin 400 juta mah kan lah kuaa dibeli 500 juta umpamana. Tapi dah ku abi teh dijual ka batur kumaha geus niat tapi can ijab kabul can ngobrol-ngobrol encan ngan bade ka batur. Tapi mah hoyong ka batur lah tong dikabaturkeun geus kuaa lah. Kuaa mah bahkan mahal tah sabaraha 500 juta dipaksa ku lanceukna kudu dibeli padahal mah di dalamna kumaha lebar teuing bisi dikuasai ku batur. Karunya teuing bisi adi engke hayang dagang. Kan ari ku lanceukna mah engke lamun adi hayang naon teh hayang dagang teh tinggal di dieu. Berarti pemikiran nu dewasa saha di dieu? Lanceuk. Lanceuk mah kudu kitu, kudu melindungi dina sagalana eta lanceuk. Ngaranna lanceuk nu bener. Geus radi ku awe sokeun bae lah 500 juta ge. Oh, kas boga wae duit neuwang neangan lah moal ayeuna nyatungan we kana saminggu. Oh, kota tangko teteng kan lanceukna teh neangan duit 500 juta da teu gampang ya. Gancang ceritana dar wa ijab qabul jeung adina teh tah di da nyangakeun artosna tabarangna ku kami ditampi. Nah, kade nya gunakeun ta duit teh sing bener. Oh, muhun Kang. Tuh, tadi na mah dijual ka saha? Kabatur ngan pisaku maha henting nasib adi engke lamun hayang dagang dengan barang hese sedangkan tempatnya strategis bangunan alus kan ari dipimiliku lanceukna mah lanceukna kan nyaah jeung tanggung jawab tinggal dibikeun we ke satengah lamun hayang sing dibeli deui meskipun hargana rada beki handap teu naon ngaranna ge teu lanceuk lanceuk masuk aya ka nyaah kitu tak adi hebatna lanceuk teh. Teu kitu-kitu acan mah lain lanceuk alus kan. Sok nyaah we ka adi mah. Paham? Bisa ngejelaskeun? Jadi ngaran subah teh naon? Meuli maksa. Tadina mah rek dijual ka batur tapi kulantaran aya sesuatu nu kadituna bisi teu maslahat dibeli we. Wayahna kitu mah kudu ku Akang dibeli. Wing Kang kitu lah kudu ku Akang pokeun. Jual ka Akangnya tuh maksa kan teu nanaon. Ngamilik maksa meskipun teu ridoeun asal bener ijab kabulna disebutna sub'ah.
sebutna syukmah. Ngan dengan syarat hiji barangna can dibagi dua, nu kaduana barangna gampang naon? Gampang dibagi dua. Tinang tos santri di dia bakal bertanya, kumaha madulin aina lamun WC? Ah, badag dage WC, cing WC ukuran sabaraha sabaraha? Umpamana WC 60 kali 80 senti. Kumaha? Tah sakieu? Eujeung lebarna, panjangna sakieu? 60 cm ka 80 cm. Mau jauh jeung eta tah? Tah jeung eta WC. 60 cm ka 80 cm. Meunang disupah teu? Teu meunang eta mah. Naon sababna? Hese dibagi dua, arek kumaha ngabagi dua nama jasa gitu? Cok, nyekatna arek kumaha. Cicing wae kan geus hese. Contoh WC letter L umpamana 60 kali 80 teu bisa. Eta mah teu bisa dibagi dua ulah. Nah, teu meunang eta mah nya. Kulantaran teu bisa dibagi dua, tah. Maka eta mah teu meunang di naon? Teu meunang di sub'ah. Arek kumaha ngabagi dua WC? Sedangkan ukuranana 60 cm ka 80 cm. Tah teu meunang. Eta mah teu meunang di sub'ah. Aya WC ukuran 60 cm ka 80 cm umpamana. Awas. Loh. Nah, kita we contoh nama. Kumarudin mau apa tadi perdalam. Jadi dina hadis nu ieu, ieu teh ngajelaskeun tentang suf'ah. Tentang suf'ah. Matak bahasana dina awalna babus syirkati fil ardina wa ghairiha. Rerejengan dina naon? Rerejengan dina pirang-pirang taneuh jeung salianti taneuh. Suf'ah sah, suf'ah jadi dina sagala perkara nu can dibagikeun. Dina perkara nu can dibagikeun. Tadi tentuna syarat nu kaduana nyaeta naon? Barangna gampang dibagi dua, tah tamahan dina pikih. Ada kudu dijelaskeun ku ulama kan urang matenya. Sehingga lamun aina kaluar tina ketentuan eta, tinang tos ke aya pengecualian. Aya hal-hal anu matak teu sasup'ah, hartina barang eta teu meunang di sup'ah. Teu meunang dibagi dua. WC ukuran 60 cm ka 80 cm rek kumaha ngabagi duana? Hartina eta WC teu sah di sup'ah. Entong eta. Matak bahasana di dieu fa idza waqa'atil hududu wasurrifatit turuqu fala suf'ata. Teu meunang di sup'ah. Lain cek otak Manudin ieu kan bisa salah. Tapi contoh tipun guru moal jauh sapertikeun kitulah contohna. Hiji tadi nyontohan ku sawah, nu kadua nyontohan ku bangunan, nu katilu nu teu meunang di sup'ah teh contoh bangunan WC. WC anu leutik, mungil kan. Teu meunang eta mah. Teu meunang di sub'ah. Kawas kitu nya. Silakan kusalira ngadamel deui contoh anu lebih akurat, lebih dimengerti. Tapi aya gambaran mah satik. Ya, sub'ah teh nyata meuli maksa meskipun teu ridoeun wios jadi sah. Syaratna sub'ah aya dua. Hiji barangna can dibagikeun, nomor kaduana barangna gampang dibagi dua. Atuh lamun kaluar tina syarat eta mah mangka teu meunang.